zahir, ulah memandang gagah, ulah memandang bicara, pandanglah kolbu, pandanglah batin, harita menyentuh hati, ulah hayang kapanggih jeung jelema tersebut. Mun kula keur gagah Gusti ngutus, masa kula keur cumplang-campling ku Gusti teu diutus jelema eta. Ya Allah ya Rabbi, kakeyakinan apa? Geus sababaraha poe teu dahar teu nginum geus loyoh nyana cumplang-campling kahujanan kaanginan datang deui eta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Geus teu sora. Capek. Oh, sakeun. Wahai Bahaudi. Kayak saja. Ana Khadir. Alhamdulillah. Wahai Khadir, kesemata-mata datang ke setiap jelema lamun lain deuk mere ilmu. Dibere langsung ilmu ma'rifat ku Kangjeng Nabi Khadir alaihi salam. Beres tegar. Begitu geus terus ibadah ka Gusti Allah geus wusul ilallah, balik deui nyana ka nagara. Cek nyala kamari kula jadi raja secara zahir, kuari jadi raja secara batin. Raja secara zahir aya batas, kuari kula jadi raja secara batin. Kutubul aulia sadunya raja na kula cek nyana teh. Ya Allah ya Rabb. Aya guruna ngaranna Amir Kulal. Zikir biasa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyana kan baheulana ngaji di dinya, nyana baheulana ngalep di dinya. Tapi ketika batur ka dinya zikirnya nembung. Masyarakat kaget, kunaon si eta padahal muridna kombung. Tapi ketika amprok rangkulan silih hormat ngan embung nyana hadir. Ketika ditanya kunaon maneh teh daek hadir ilu zikiran, cek nyana kula zikirna geus lain eta. Zikir kula geus make latifah, latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khafi, latifatul akhfal, latifatul lapas, latifatul qalb. Menang di saha eta mah langsung menang di Kangjeng Nabi Khadir alaihi salam. Kanjung guruna menta di ijazahan ka murid eueuh masalah. Kolot padahal guruna imam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم الله أعلم بمراد وإذ تأذن Liling sira Muhammad waktune ngawaruhakeun alamat tegese ngawaruhakeun sapa Rabbuka pangeran sira Muhammad la yab'atsan la yakti bakal ngutus temenan ya rabbana mingatase al yahudi tegese yahudi ila yaumil kiamati teka maring dina kiamat maya sumuhum ing wong kang ngicipakeun yaman hum ing yahudi sual azabi ing alane siksa bizulli kalawan den hinaakeun wa akhil jizyati lan den alap upeti Ba'atsa alaihim maka ngutus ya Allah alaihim ingatas Yahudi Sulaiman ing Kangjeng Nabi Sulaiman wa ba'dahu lan ikut teteping dalam sausane Sulaiman
Bukhtun Sor utai raja Bukhtun Sor faqatalahu maka matain ya Bukhtun Sor hum ing Yahudi Bani Israil wasabahum lan ngaboyong ya Bukhtun Sor hum ing Yahud Bani Israil Udaraba alaihim al-jizyata lan nandadakan ya Bukhtun Sor alaihim ing atas Yahud Bani Israil al-jizyata ing upetifakan maka ana ya Yahudi Bani Israil yu'aduna wa iku pada nekan ya Yahud Bani Israil ha ing jizya ilal majusi maring majus ila an ba'atha nabiyuna teka maring yantah ngutus ila an boisa teka maring yantah den utus nabiyuna sapa kangjeng Nabi ingsun sadaya kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fadarabaha alaihi maka ndadakeun ya nabiyuna ing jizyat alaihim ingatase Yahud Bani Israil inna rabbaka ing satuhune pangeran sira Muhammad lasari'ul iqab iku yakti kang age nyiksana liman asahu kade wong kang nyulayaan jaman hu ing rabb wa innahu lan satuhune rabb iku yakti kang akeh ngahampurane li ahli taati kadu ahli taati Allah atau rabb rahimun tur iku kang welas bihim kalawan ahli taati wa qatta'nahum fil ardi umaman minhum as-salihun wa minhum duna dhalik wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un Allahu a'lamu bimaradi wa qata'na lan mecah-mecah isun agumhum ing Bani Israil farraqna tegese mecah-mecah isun agum ing Bani Israil fil ardi ing dalam bumi umaman ala pirang-pirang golongan pirakon tegese pirang-pirang golongan minum ikut tetap setengah saking umam masalihun tekang saleh kawa minhum dan ikut tetap setengah saking umam nasun duna dzalik utai manusia kang orang mangkon salihun atau kang sialian mangkon salihun al kufar tegese pirang-pirang kang kafir wal kufar wal fasikun tegese pirang-pirang kang kafir lan pirang lan wong kang fasik kabeh wa balaunahum lan nyoba insun agung hum ing yahud bil hasanati kalawan sakehe kabecikan bin ni'ami kese kalawan pirang-pirang nikmat wasayyiati lan sakehe kalan an yaqam tegese pirang siksa la'allahum manawa ya yahud yarji'un iku babalik ke yahudi kabean piskihim saking kepasekane yahudi Gusti Allah ngajelaskeun tentang karakter Yahudi di mana Yahudi mah kabang kawarahanana terus-terusan mantak kangjeng dibere wahyu ku Gusti Allah ngajelaskeun tentang karakter Yahudi nu tujuanana supaya Yahudi teh sieun ka Allah babalik tobat ulah bae terus tetepan dina agama anu salah batak Allah ngajelaskeun melalui malaikat Jibril tentang karakter Yahudi khususnya Yahudi Bani Israil anu terus datang ka kuari percekcokan Yahudi teu eureun terus bae mantap melalui ayat ieu urang bakal nyaho karakter Yahudi nu sabener
wa idh ta'azzana rabbuka la yab'atsanna 'alaihim ila yaumil qiyamah may yasumuhum su'al 'adzab. Allah alam bimaradi wazkur eling anjan Muhammad itazana waktuna merenyaho alamat tegasna merenyaho Rabbuka saha Rabbuka pangeran anjan Muhammad merenyaho bahwa layamasana alaihim yakin nyata jelas pangeran Allah teh bakal ngutus alaihim ka para Yahudi Bani Israil khususna baheula umumna tus datang ka zaman Kangjeng Nabi ila yaumil qiyamah tepikeun ka poe kiamat khususna pisan Yahudi baheula di Israel selain daripada Yahudi anu dirobah wajahna jadi monyet anu kamari geus dijelaskeun kunu kiradatan khosiin jaradi monyet tamangan sakadar sapoe 2 poe 3 poe lantaran nyana isin teu dahar teu nginum paeh kabeh geus teu kacarita tapi kapan aya anakna aya incuna Yahudi teh bangkawarah teu daek narurut ialah anak incu Yahudi nu teu narurut ka Kangjeng Nabi Musa alaihi salam terus datang ka diutus Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitu bae Yahudi mah terus-terusan la yab'atsanna 'alaihim ila yaumil qiyamah cek Gusti Allah Muhammad kaula bakal ngutus ka para Yahudi nepikeun ka poe kiamat ngutus jelema anu bakal ngeunaan anu bakal nyicipkeun anu bakal kitu ngarasakeun eta jelema ka para Yahudi su'al adzab karena jahatna siksa karena jorekna siksa karena siksa anu pohara di dunia bizulli dihinakeun wa akhzil jizyati dicokot upeti kitu bae terus bakal kitu bae baik di golongan muslim maupun di golongan sarua kafir bakal aya jelema-jelema anu ngahinakeun terhadap Yahudi terus datang ka poe kiamat mimiti Gusti Allah teh ngutus Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam putra Kangjeng Nabi Daud di Islam teh aya raja sadunya dua nomor kahiji Kangjeng Nabi Sulaiman nomor kedua Raja Dzulqarnain sadunya jadi raja di kafir gaya dua nomor kahiji Raja Firaun nomor kedua Raja Bukhtunsor sadunya nya nama jadi raja Jokowi ngan saukur sa Indonesia Obama sa Amerika Islam Karimov sa Uzbekistan mana deui Abdullah Raja Mekah Arab kuari geus ganti tak encan tuh geus ganti tak encan saha kuari saha Salman masih kena Salman apa geus ganti sia ku milu ka parlemen bae sakadar sadagara Saudi Arabia teu bisa jadi sadunya dua doang Kangjeng Nabi Sulaiman nya rasul nya nabi nya raja sadunya dua Raja Dzulqarnain sadunya nya nama jadi raja
Kafir dua, Firaun sadunya jadi raja. Nomor kedua Raja Bukhtunsor, sadunya jadi raja. Uni Soviet yang menguasai dunia jadi adidaya eleh ku Amerika. Amerika yang jadi penguasa dunia can puguh karuh. Can puguh emang kumaha kitu. Eseh yang jadi raja sadunia. Ai lain wali mah jadi raja sadunia kutub. Raja sadunia. Urang lamun nyaritakeun zahir seperti kieu. Nyaritakeun di gaib para aulia Allah aya raja sadunia nya. Sadunia ngarajaan di alam kawalia. Masya Allah. Gusti Allah teh baheula ngutus Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam di Mesir. Kemudian eta Raja Bilqis di Yaman teh sakicep dipindahkeun istanana ka negeri Mesir. Aya Gunung Sulaiman nu aya di Uzbekistan. Gunung Sulaiman. Anu eta gunung teh engke pinuh ku salju, engke saljuna di mana-mana. Geus laas eta terus ngocor ka Sungai Saihun. Nu aya dina hadis Kangjeng Nabi Sungai Jaihun, Sungai Saihun huluna di Gunung Sulaiman. Ngaranna ge kuari Gunung Sulaiman. Kita scan kira-kira bangsa sekitar 700 km ke Gunung Sulaiman. Kiai cenah kamari ka ditu henteu. Emang kunaon jauh teuing. Jauh teuing 700 km. Ngaranna Gunung Sulaiman. Ari kalina mah bengawana eta bengawan Saihun Jaihun kadinya ka Uzbekistan. Kamari ngaliwat. Masya Allah. Lamun di Mesir kamari bengawan Nil. Lamun kamari di Irak bengawan kitu. Bengawan nangkara. Aing poho atuh komo sih mah teu nyaho. Efro. Tuh. Jadi sadagara-sanagarana aya bengawan-bengawan. Tangerang sadane wow buaya negala. Sambarangan sih. Taha sabada Kangjeng Nabi Sulaiman kegira Kangjeng Nabi Sulaiman diharap bakal didongengkeun. Sabada Kangjeng Nabi Sulaiman Gusti Allah teh ngutus seorang raja biadab Bukhtunsor. Bukhtunsor teh eta mencek tukang ngaji nahu alam murokab terkib masjid kos ba'la baka. Eta tersusun tina ba'lun jeung bakun. Ieu ge Bukhtunsor tersusun tina Bukhtun jeung Nusron. Bukhtun hartina ibnun. Nusron hartina sonam. Sonam teh patung, berarti anak patung. Kunaon eta bisa dingaranan Bukhtunsor anak patung? Sebab ketika seorang wanita biadab tanpa punya suami hamil, zina berarti ngalahirkeun anakna dipicen ke tempat peribadatan patung nu aya patungan. Geus nyana teh dipicen di handapeun patung. Mantap kayahoon ku jelema, woi anak patung. Berarti meureun dianggap patung ngajuru kunya. Ieu anak patung. Terkenal Bukhtunsor anak patung. Gede geus teu nyaho kaler kidul Bukhtunsor mah kagagahan aya di nyana. Kaseterkan aya di nyana teu meunang salah setik men tampiling men porongos bae ieu Bukhtunsor.
gelut teu pernah eleh si buhtun sorma menang bae geus itulah diciptakeun ku Gusti Allah. Terus kegedean gede gagah main rebut bae kekuasaan, pasar direbut kekuasaan, di pengkolan direbut kekuasaan, lawan bae direbut. Nyala lain sekadar rebut leletikan geng-geng, lain sekadar geng letiknya nama. Tapi terus datang ke kerajaan rebut kunyana, jadilah nyana raja. Begitu manehanana jadi raja, nafsuna makin menjadi-jadi. Kerajaan mana mae kunyana diserang, tidak usah air raja deui. Serang eleh, jadilah raja sadunia. Kira-kira jelema gitulah Gusti Allah nyiptakeun makhlukna. Ketika ku Gusti Allah diciptakeun deuk hebat, cara Kanjeng Nabi Sulaiman hebatlah. Ketika jelema dugala deuk dimunculkeun ku Gusti Allah, muncullah. Ketika Firaun deuk dimunculkeun, muncul. Ketika Kanjeng Nabi Musa muncul, dimunculkeun muncul bae. Ternyata kabeh menang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lamun kamari ziarah ke Uzbekistan di ditu teh aya Gunung Sulaiman, belah kalerna belah wetana aya Dzulkarnain. Urang lamun maca Quran dina surat Kahfi aya keterangan Dzulkarnain, ternyata bendungan Dzulkarnain teh di Uzbekistan. Uzbekistan teh negara anyar nu baheula mah Turkistan, dibagi Tajikistan, dibagi gitu, Uzbekistan dibagi, terus Afghanistan, terus dibagi bangsa Tantan. Tah negara Uzbekistan mah anyar baheulana Turkistan. Turki, Turkistan. Uzbek, Turkistan. Afghanistan, Turkistan. Tajikistan, Turkistan. Terus etak kabeh Turkistan dibagi-bagilah melalui kekuasaan-kekuasaan. Ayalah Uzbekistan. Didinya aya Imam Bahauddin An-Naqsyabandi, boga guru ngaranna Imam Amir Kulal, boga guru deui ngaranna Baba Syamasi. Kemudian didinya di Naqsyabandi kebelah ditu lahir di Bukhara, kemudian maot di Naqsyabandi aya Imam Bukhari. Imam Bukhari teh anu rujukan seluruh kitab tafsir, ucap tafsir wahyu Allah adalah hadis Kangjeng Nabi. Imam Bukhari berangkat ti dieu ka Tasken, ti Tasken naik mobil, Masya Allah. Begitu nyaba ka Uzbekistan pohara subur luar biasa. Negara lain lalagaan suburna jeung kreatif, masyarakatna darah raeka. Masyarakatna daekan jasa mararacu. Eta tatangkalan ngeplak kebluh itu teu kayahoan tungtuna ratusan hektar. Rata nu gandrung puluhan hektar, anu kapas ratusan hektar. Wah, anu malpi, wah puluhan hektar. Termasuk aprikot puluhan hektar saja, jalan terindah luar biasa, betah luar biasa. Ngan nu mawa betah mah lain eta. Masya Allah garis. Rugi nu teu milu ka ditu mah rugi jasa, teu pernah neuleun nu geulis jasa. Eta bae hiji nu untungna mah. Emang kieu deui dula-dula atuh aing jelema pan. Tukang sapu lageh garelis, Masya Allah luar biasa. Sugan teh lain tukang sapu, eta tukang sapu di Uzbekistan namun dibawa ke Indonesia jadi bintang film. Gelis. Jol ieu gelis. Tukang sapu na garelis. Pas manggih nu gendut tuh gelis. Gendut jogbet sarua bae. Ngan dibandingkeun jeung di urang nu gelis loba di ditu. Perbandinganana 10 8 gelis 2 jore. Di Indonesia mah 10 8 jore 2 gelis. Sabalikna.
tapi keindahanana lain lalagaan di Uzbekistan mah bersih ti mimiti kota datang ke kampung teh lain lalagaan kotoran setik ketik acan sugan aya puntung rokok di kota moal aya sugan aya dangdaunan moal aya standby terus tukang ngebersihanana sugan kulama di kota doang ka kampung-kampung rapi luar biasa tatangkalanana ge rapih na pohara jeung perbedaan Uzbekistan jeung Indonesia teh aya hiji di Uzbekistan mah sederhana mobil bagus mobilna mobil bangsa Holland Fiat Ducar itu kaun kolot anu luar biasa tapi nyana penghasil kapas ka-4 terbesar sadunia penghasil emas ka-8 terbesar sadunia masih kene di bawah naungan Rusia 25 tahun manehanana teh kitu merdeka tapi masih kene diawasi oleh Rusia 5 tahun kakarak bebas artinya bebas tapi tetap masih diawasi sakitu masyarakatna pohara Islamna tapi teu meunang ngalaksanakeun salat masjid eueuh saja jalan lamun lain anu diizinan ku Rusia geus teu gadege suara azan teu gadenge naon Quran eueuh di ditu mah baheula teh dibeulem Quran teh ku Rusia teu meunang aya nu magahan ngaji lamun aya nu magahan ngaji ditembak ulama anakna minantuna tembak kabeh beak kabeh teu meunang geus kabelah dieu lagi luar biasa teu meunangna poharangan tetep teu beak ka kawasan Allah anu bisa baca Quran ngan cara magahanana ti mulut ka mulut rahasia di leuweung berarti nya mah ngangon embe 50 100 200 500 ke datang ka leuweung ka karak nya belajar ngaji talaran teu meunang aya Quran Uzbekistan Rusia komunis Kiai dibariskeun anakna dibariskeun minantuna dibariskeun kemudian masyarakat diundang zaman Rusia Soviet sugan teh deug naon horenganan eta kiai teh dipencit di hareupeun masyarakat kejerit kabeh teu peduli kitulah zaman Rusia Masya Allah karim kok bisa jahat amat lantaran negara tertua di dunia termasuk salah satu negara tertua sangat bersejarah. Aya sahabat wase di dinya teh aya sahabat itu anak Abbas yakni Husain bin Abbas adina Abdullah bin Abbas di ditu di kuburna. Aya 1000 aya 2500 sahabat dipencit huluna. Berangkat ti negeri Mekah kadinya dek nyebarkeun agama dipencit ulukna misah jeung awakna jahat ka komunis pohara lain lalagaan terus kabelah dieuna teh aya Quran teu meunang salat selama 70 tahun dijajah ku Rusia merdeka lah 25 tahun tapi masih di bawah naungan Rusia teu meunang ngaji teu meunang salat pernah jelema aya nu make jilbab dikumpulkeun nu make jilbabna ditarik dibeulem huluna dipencit deuk kumaha coba Masya Allah Uzbekistan karak 5 tahun ieulah rada aman di tengah kota aya Masjid Putih dibangun sekian miliar kemudian di kitu di naon ngaranna dipake kuari diresmikan ku presiden Soviet Rusia nu ngaresmikeun ada ge kudu presiden Soviet ya Allah ya Rabbi baheula aya masjid bersejarah di dinya teh eta teh ditutup ku Rusia teh luhurna dijadikeun imah teu kajahoan masjid kakarak 5 tahun ieulah dibongkar ternyata masjidnya masih utuh. Di ditu aya kuburan Imam Bukhari, aya kuburan Imam Bahauddin An-Naqsyabandi, aya kuburan Amir Kulal guruna, aya kitu Baba Syamashi, aya Mahmud,
aya Syekh Mahmud, aya Qasim Syekh, aya Abu Lais As-Samarqandi, aya Abu Mansur Al-Maturidi. Anu urang berpatokan tauhid ke Abu Mansur Al-Maturidi. Kumaha emang dongengna? Dongengna baheula kuburan tersebut teh dilenyapkeun. Dibangun imah ku Yahudi. Dibangun imah ku komunis. Kuburan Abu Mansur Al-Maturidi lesang. Termasuk Imam Bukhari lesang kuburanna teu aya. Ku abeh teu aya. Setelah merdeka, memeh merdeka zaman Bung Karno, kanyahoan nu kamari berangkat didongengkeun Imam Bukhari mah kanyahoana ku Bung Karno. Diabadikeun lah datang ka kuari. Masyaallah. Ketika kami datang ke ditu dibukakeun kuncina trek turun ke handap masuk ruanganna leutik tapi pohar tiis jeung nyaman diperbolehkan untuk 30 urang ditu narongton sing jerit lantaran urang ditu ge teu pernah neuleuh ka kuburan ditongton hayang marilu careurik kabeh aya nu nyulusup jana hayang milu kanyahoan kaluarkeun deui aya nu nyulusup jana terus teu ngomong-ngomong aman da datang ka jeronya milu tapi rombongan ti dieu alhamdulillah dibukakeun kuncina kemudian asup 30 terus keluar alhamdulillah selesai kunci deui urang ditu sing jerwak careurik hayang asup teu bisa horeng dilaluhur bae urang ditu. Ternyata horenganan begitu berangkat ti dieu ka bandara, di bandara teh geus disambut ke kedutaan Uzbekistan. Dipoto kunyana. Sanggeus tadi foto berangkat melalui Malaysia, ti Malaysia terus berangkat kata Uzbekistan di ditu geus disambut. Duta tadina kudu naik pesawat ka Bukhara, kami mah kula hayang naik mobil bae. Akhirna naik mobil opat bus. Aya gaidna dirinya cekula gagah amat jeung hebat amat ngobrol jeung gaidna. Boga sangka cekula teh gaid lain sagaid-gaidna lantaran ngobrolna pohara ditajakeun ieu nyaho itu nyaho. Kuburan wali-wali nyaho, sahabat-sahabat nyaho, negara-negara nyaho. Wah, lain gaid biasa ieu mah. Sadunia nyaho kabeh. Sadunia nyaho kabeh. Kuburan wali di anu, kuburan wali di anu, kuburan wali di anu horenganan nyana badan intelijen. Dititah antar negara supaya nganter. Atuh, alhamdulillah diantar kunyana aman. Ngobrol geus lain carita ngobrol biasa. Sakitu badan intelijen horeng pernah jadi tentara Rusia nyana. Ngan ketika nyana jadi tentara nyana teu pernah ngadahar daging babi diperhatikeun ku komandanna. Nomor kahiji, nomor kaduana manehanana di Rusia teh tentara-tentara elit dipersiapkeun disuguhan wanita-wanita cantik. Keluar zina sakadaek jeung awewe ge hayang merasa bangga lamun dizinahan ku tentara elit. Tapi nyana teu pernah ngazinahan. Diperhatikeun ku komandanna, panggil, ketika dipanggil nyana bebeja muslim. Ditaekeun nyana malah jadi komandanna. Atuh hebat luar biasa horenganan lamun teger mah keyakinanna sanajan di negara Rusia. Hebat. Nyanalah jadi komandan, kapten, naik dan lain sebagainya. Wow, hebat lah. Jadi nyana di kitu naon kitu ngaranna di naon dibere jabatan, dibere pengurusan jang Uzbekistan. Alhamdulillah kamari nyana nu nganganteur. Dongeng-dongengna dan lain sebagainya hebat, ngomongna syariat geus tinggalin, torekat geus tinggalin, ngomongna hakikat bae. Tentara Rusia, masya Allah. Cek jana kalau masih pakai tasbih itu kelasnya kelas bawah.
Orang yang sudah asma sampai hakikat udah nggak usah pakai tasbih, langsung kolbu dan ruh. Eta tentara Rusia. Siapa tentara lain? Di itu langsung terus ziarah ka Imam Bukhari lantaran ingat ieu teh nu menemukeun kitu Bung Karno make kopiah hideung nyana seserian bae. Dibere nya dage kopiah hideung dipake ku nyana kasep jangkung make kopiah hideung beuh parah. Gagah. Aji pen di mah make kopiah hideung geus sakit kitu nama. Anu motonya nage babarengan nu nyana mah dihapus. Mun foto aya nyanan hapus. Masya Allah. Terus darah ka Imam Bahauddin An-Naqsyabandi dan lain sebagainya ada pohar. Nah ieu keur carita wali Allah pinuh di ditu sahabat luar biasa lobaan. Nu menciptakan thariqah Naqsyabandiyah Imam Bahauddin An-Naqsyabandi. Baheula nyana jadi gubernur, seunggeus teh jadi gubernur dikumpulkeun fakir miskin. Begitu dikumpulkeun nyana marah. Menghadap raja. Tidak boleh pakai pakaian yang hina. Harus pakai pakaian yang mantap, yang bagus, yang necis. Imam Bahauddin baheulana kitu. Tukang menta-menta fakir miskin kita menghadap dibagi cuman kudu make pakaian anu necis bagus. Mana aya nu susah make pakaian bagus. Marahnya na. Begitu marah aya nu turun ti luhur ka handap plak. Wahai Bahauddin, lamun maneh memandang masyarakat ku zahir, nu dipandang teh pakaianana, nu dipandang teh gagahna, nu dipandang teh bicarana, acak-acakan negara mana bae. Hei Bahauddin, jangan sekali-kali ulah sekali-sekali memandang baju, ulah sekali-sekali memandang gagah, ulah sekali-sekali memandang zahir, pandanglah batin. Ngeluk jana. Begitu ngeluk ngarangkul kata jelema, begitu ngarangkul keur dirangkul les eueuh. Berarti lain jelema sambarangan. Harita kede cek Bahauddin jabatan kula diserahkeun sa anu hayang. Ya, serahkeun harita kede diserahkeun. Ai bapa rek ka mana? Rek neangan nu leungit. Ai nu leungit diteangan ka mana? Ah, pasti kapanggih. Pasti kapanggih. Bikeun jabatanana majikan ditinggalkan, anak ditinggalkan, nyana cumplang campling terus bedangan nu leungit. Ya Allah ya Rabbi, lamun kula keur gagah, jelema didatangkeun menyentuh hati, ulah memandang pakaian, ulah memandang zahir, ulah memandang gagah, ulah memandang bicara, pandanglah kolbu, pandanglah batin. Harita menyentuh hati, ulah hayang kapanggih jeung jelema tersebut. Mun kula keur gagah Gusti ngutus, masa kula keur cumplang-campling ku Gusti teu diutus jelema eta. Ya Allah ya Rabbi, kakeyakinan pohat. Geus sababaraha poe teu dahar teu nginum geus loyoh nyana cumplang-campling kahujanan kaanginan datang deui eta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Geus teu sora. Capek. Oh, jangan lagi. Wahai Bahauddin, Kayaknya saja. ana Khadir. Alhamdulillah. Wahai Khadir, kesemata-mata datang ke setiap jelema lamun lain deuk mere ilmu. Dibere langsung ilmu marifat ku Kangjeng Nabi Khadir alaihi salam. Beres tegar. Begitu geus terus ibadah ka Gusti Allah geus wusul ilallah, balik deui nyana ka nagara. Cek nyala kamari kula jadi raja secara zahir, kuari jadi raja secara batin. Raja secara zahir
aya batas kuari kula jadi raja secara batin kutubul aulia sadunia raja da kula cak teh. Ya Allah ya Rabb. Aya guruna ngaranna Amir Kulal. Zikir biasa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Nyana kan baheulana ngaji di dinya, nyana baheulana ngalep di dinya. Tapi ketika batur ka dinya zikirnya nembung. Masyarakat kaget, kunaon sih eta padahal muridna kombung. Tapi ketika amprok rangkulan silih hormat ngan embung nyana hadir. Ketika ditanya, kunaon maneh teh daek hadir ilu zikiran? Cek nyana kula zikirna geus lain eta. Zikir kula geus make latifah. Latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatul nafas, latifatul qalb. Menang di saha eta mana? Langsung menang di Kangjeng Nabi Khadir alaihi salam. Kanjung guruna menta di ijazahan ka murid eueuh masalah. Kolot padahal guruna Imam Bahauddin mah budak. Tapi ketika luhur ilmuna kolot tinggal kolot ngaji menta di ijazah. Ulah je heulaan saha ngadar uyah na gelag-lag uyah ku sia. Ayo mandi uyah sia. Tah Imam Bahauddin An-Naqsyabandi. Zikirna perem aya babacaanana khusus. Make latifah kidinya lah langsung ruh usul ilallah nu tadina jadi guru Amir Kulal nu tadina jadi guru kitu Baba Syamasi kuari ngaguru deui ka murid sebab ieu mah elmuna pohara menang langsung ti Kangjeng Nabi Khadir alaihi salam. Tapi ketika dek maot sakitu luhungna kula teu ridho lamun aya nu zarah ka kula memeh zarah ka guru kula heula. Zarah heula ka guru kula, zarah heula ka emak kula, kakarak zarah ka kula. Nu mantak murid nu zarah kuari zarahna kudu ka Amir Kulal, ka Baba Syamasi, kakarak zarah ka Imam Bahauddin An-Naqsyabandi. Di Indonesia dipadukeun thariqah Qadiriyah wan Naqsyabandiyah. Qadiriyah ti Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul azim. Naqsyabandiyah ti Bahauddin An-Naqsyabandi. Nah dipadukeun ku Syekh Ahmad Khatib Asy-Syambasi jadi Qadiriyah wan Naqsyabandiyah. Mantak aya sugro aya kubra. Sugro deres keneh kubra geussan. Ieu keur carita pertorikohan mbahna torikoh kamari zarah ka ditu. Ieu Uzbekistan mah pohara jasa. Masyaallah horeng. Gunung Sulaiman aya di Uzbekistan. Kemudian Dzulqarnain aya di Uzbekistan. Nyana pernah kawin di Uzbekistan. Mun hayang datang ka ditu kuduna 12 poe kula nanya ka gaid 12 hari di Uzbekistan bisa ka Gunung Sulaiman bisa ka Dzulqarnain. Kitulah carita kamari seputar Uzbekistan terkenang luar biasa. Jeung hayang deui ka ditu sebab hiji rarindang tararis bersih ngan ieu kulantaran kakarak merdeka bersih mah bersih bae asal deuk dahar bae sanghut bermasalah. Sebab naon? Sebab asal dahar bae roti sok bogedena nampa. Roti. Sakalina menta sangu gigih sangu. Teu baresaeun masak urang ditu bae. Gigih lolobada gigih sakalina menta sate sok gede pereup sate tusukana geus lain make nyere lain make awi deui make beusi teu kira-kira urang ditu mah jadi urang nyekel sate ka bawa ku sate buara deui buara ranjang lain make awi ya da geus make beusi bae Haji Pendi olah sate dipaksakeun ku nyana pohara jas ileg asal deuk dahar besan sapoe dua poe katilu poe mah beuki nanampan sok bade nanampan beak wae Pendi malah kurang keneh bae
timbanganana naik 5 kilo kuaringan. Masya Allah, eta orangna roti teh gagah. Urang ditu mah ngadahar roti tapi gagah. Urang di urang mah ngadahar 2 piring tapi beleud. Mending roti. Entak di urangnya sebenarnya mending roti. Rasakeun 2 poe 3 poe 4 poe dikubur. Coba kahiji dek dahar saheuk lapar ongkoh saheuk ongkoh. Nomor kedua ngising. Asal hayang ngising mending ditahan. Lantaran cai mah ambalayah di luar mah. Oh, solokan moal tatangkalan atuh ararejo. Tapi di WC caian. Asal asup we, sebuah kieu aya di. Ngambang. Makanya gula mah tas haji pendek membuat munyara. Cai jadi kudu mawa kadinya Masya Allah. Nah iyalah sebagian kampung di kota mante di hotel gente kan cai jadi tadi kondisikan jadi orang kudu mawa. Gitulah seputar Uzbekistan. Geus kos kitu ieu masalah tapi suburna pohara jasa kemudian jelema raramah nya nama boga budaya nyekel ieu. Asal Assalamualaikum kadi ieu teh kapan baheulana dididik ku para wali Allah teh tafakur teh nyekel ieu tek mentak assalamualaikum rahmat kuari teu kaciri aya jelema ibadah padahal mah di leuweung arar ibadah loba wali Allah keneh di ditu nu mantak kakarak 5 tahun tapi kadeuleung geus pohara kemajuanana. Perbedaan dengan Indonesia, di Indonesia mobil teu pohara ti mimiti keri kijang datang ka Fortuner datang ka Lexus baby ben baglamor mobil anu puluhan miliar ge aya di urang mah jasa itu hararebat da sapatu harerang hotel pohara menjulang tinggi tapi negara boga hutang ka Bank Dunia buatna negara urang hutang lahir lain mawa Bali mau hutang ieu keur carita hutang. Negara Uzbekistan mah nya nama nyimpen duit di bank bedana jeung Indonesia gitu. Ai urang mah boga hutang ka Bank Dunia, ai nya nama nyimpen duit, nyimpen uang di Bank Dunia. Masya Allah. Nah, iyalah lalakon negara Yahudi baheula Israel, Mesir, Palestina, Yordania baheula mangga hiji ke Syria Syam. Terus ke belah dia Madinah Makkah teu jauh di Timur Tengah. Terus ke belah dituna Turkistan, eta teh Afghanistan, Tajikistan, Uzbekistan, Turkistan terus eta negara anu aya dina Al-Qur'anul Karim. Mentak di dia dicaritakeun wa ta'azana eling anjeun Muhammad ketika Allah merenyaho pangeran anjeun layabasan alaihim yakti pasti bakal ngutus pangeran ka para Yahudi tepikeun ka yaumil kiamah man ka jelema nu bakal nyicipkeun ka aranjeunna ka para Yahudi soal agama bizali dihinakeun wahdil jizat cokot upeti Allah mutus mimiti ka Kangjeng Nabi Sulaiman. Kangjeng Nabi Sulaiman jadi raja sadunya. Nu menge kabeh. Nu iman nu teu iman aya di bawah kekuasaan Kangjeng Nabi Sulaiman. Ketika nu teu iman, cokot upeti, bayar upeti ku Kangjeng Nabi Sulaiman. Setelah Kangjeng Nabi Sulaiman, Allah mutus seorang raja biadab, laknatullah buhtun so. Perangnya nak Yahudi Bani Israel tadi perangan kunyana geus tadi perangan diboyong kunyana. Terus eta Yahudi tadi kenakeun jizat bayar upeti kumaha caknyana bae. Hina pohara. Pakanu yu'adunaha ilal majus. Digiring ku Raja Buhtunsor supaya nyembah ke matahari. Teu meunang henteu terus dikenakan upeti jizyat upeti hina titah digawe dan lain sebagainya
lamun aya anu ngahalang-halang bodoh, mun aya jelema nu nakal bodoh, aya jelema teu nurut ka nyana perangan bodoh. Ilah Raja Bukhtunsor. Maksudna Gusti Allah ngabejaan ka Kangjeng Nabi Yahudi kajenteun gagah luar biasa tetep bae. Gusti Allah bakal ngutus seseorang anu bakal naklukkeun Yahudi kajen kumaha ge ila an ba'asa nabiyana. Tepikeun ka Gusti Allah ngutus ka Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahudi geus mencuat di dunia ketika Kangjeng Nabi can diutus teh pohara jasa Yahudi teh merajalela. Jadi penguasa Yahudi teh jol Kangjeng Nabi. Yahudi kekerot hayang ngabunuh Kangjeng Nabi teh bisa dipunculkeun Kangjeng Nabi, perang jeung Kangjeng Nabi. Akhirna elah Yahudi fadarabaha alaihim ku Kangjeng Nabi dikenakeun upeti Yahudi. Terus tepikeun ka ayeuna. Inna rabbaka lasari'ul iqab. Sayyana pangeran anjeun Muhammad teh yakin gancang pisan nyiksana ka jelema anu doraka. Di dunia disiksanya kudu manut ka atasanana, kudu bayar upeti, kudu nurut sakumaha aturan-aturan pemimpin. Di akhiratnya na bakal disiksa sari'ul iqab. Dunia mah teu sabaraha, paling titah gawe, paling titah sujud, paling dikenakeun upeti. Tapi di akhiratnya na kulantaran teu iman ka Gusti Allah siksa. Sabalikna wa innahu laghafurur rahim. Sajana pangeran anjeun Muhammad yana Gusti Allah teh yakin anu pohara pisan ngahampurana ka ahli taat. Deudeuh jeung nyaah ka ahli taat mah nu taat didedeuhan ku Gusti Allah dihampura. Anu teh taat disiksa ku Gusti Allah. Masyaallah karim. Iyalah Yahudi. Tubantak dilanjutkan wa qatalahum fil ardi umama, dipecah-pecah ku Gusti Allah Yahudi teh. Farraqnahum fil ardi, di muka bumi umaman halna pirang-pirang pecahan, golongan-golongan. Dipecah-pecah ka unggal negara. Eueuh hiji negara nu eueuh Yahudian. Pokona mah kabeh unggal negara aya Yahudian wa ja'alna kulla firqatin minhum fi qatin bihaitsu la takhlu nahiyatun minal ardi minhum hatta la takuna lahum syauka. Gusti Allah ngajadikeun tiap-tiap pecahan-pecahan golongan-golongan ti Yahudi teh di unggal-unggal penjajahan unggal negara hingga hiji penjajahan di muka bumi Yahudian. Aya Yahudian bae kabeh. Uzbekistan sanajan kuari geus merdeka mayoritas Islam 90% Yahudi aya. Saudi Arabia sakitu geus pohara jasa aya Kangjeng Nabi, aya Baitullah Yahudi ambalaya. Mesir negara tertua tetep bae aya Yahudi. Geus puguh di Palestina, Yerusalem kuasai ku Yahudi. Amerika emang geus Yahudi beneran, Inggris Yahudi, Jerman Yahudi, Belanda Yahudi, Eropa geus dikuasai ku Yahudi. Masuk kuari ka Indonesia, Yahudi ambalaya. Ulah disangka Yahudi eueuh di Indonesia, asli Yahudi loba. Nu lobana mah kuari teh nu ngamakmum ka Yahudi. Negara teh makmuman ilal Yahudi. Warima politik Yahudi, ekonomi Yahudi, budaya Yahudi, warima make celana panjang bagus jasa. Lamun ditilik-tilik kunaon celana panjang tadi soekan ping-pingna barolong Yahudi. Aya anu make rok masyaallah luar biasa hebat garumpai ka handap barang ditilik-tilik belah sisina ping-pingna kolewat Yahudi. Aya anu make rok mini eta mambahna Yahudi. Anu make cangcut eta mah nini Yahudi. Ambalaya di urang Yahudi geus makmuman ilal Yahudi. Quran dibaca dimusabaqahkeun ku urang kuari diaji tapi disagedengin urang mah geus Yahudi tulen.
negara urang teh negara Pancasila, negara Republik Indonesia menang ngadirikeun karuhun urang. Menang merdekakeun karuhun urang, tebusanana nyawa. Masih kena terasa aki urang baheula diseret, aki urang bala dibunuh, aki urang kena mortir bolong tonggongna. Masih terngiang-ngiang ti nini urang dongeng-dongeng kemerdekaan. Dongeng-dongeng urang teh ada kemerdekakeun melawan penjajah. Nu digantung, nu di penjara, paeh di penjara, anu digencet, balangkeun ka laut, macem-macem, ambalaya. Tapi dengan keyakinan merdeka orang, alhamdulillahirabbil alamin, dibuatlah burung Garuda Bhinneka Tunggal Ika. Bermacam-macam aliran, satu tujuan, hiji, neangan ridho Allah, neangan kebebasan, kemerdekaan. Alhamdulillahirabbil alamin, 5 tahun mulai berubah, 5 tahun kedua berubah, 5 tahun ketilu berubah, repelita berubah. Kuari geus pohoan orang kamari, geus poho orang kamari. Yahudi nyulusup melalui televisi, Yahudi nyulusup melalui perekonomian, Yahudi nyulusup kuari memakai HP. Urang di kamar ge lain maca Quran horenganan eukeur jeung Yahudi. Kiai eta sok ceramah deh kiai. Masya Allah, eta teh keur berdampingan jeung Yahudi. Aya nu ngomong kieu sagala aing mah teu kuat, salam teu make HP, asana pareumeun obar, goblok da kiai. Cenah aing mah asana teu boga HP teh asa pareumeun obar. Aya ge kieu aing mah asana lamun teu maca Quran teu geunah, eta ngeunaheun tah kana jantung. Aing mah asana lamun teu mawa siwak teu ngeunaheun, eta pantep tah kos kitu teh. Ieu mah lain teu mawa HP, moal jadi aing mah kunaon HP aing tinggalkeun tolol teh coba. Ieu HP pohara Yahudi asup. Deuk hees Yahudi, hudang hees Yahudi. Berangkat Yahudi keur ngaji ge nati tot kaganggu ku Yahudi tolol teh coba. Masya Allah, keur ngaji tafsir deui, masih kena SMS-an jeung Yahudi. Emang aing teu nyaho-nyaho aing. Masya Allah. Henteu kieu awak 2 jam sia, HP ku aing ditinggalkeun ku aing sia di dinya. Gas, aing mah ka Allah kajian ku kumaha ge. Henteu berani kos kitu. Tetep bae ke tengah-tengah ke aing mah sakusianya, ke aing keluar sorangan. Waduh. Duh, kieu ulah ngomong kitu aing izin we keluar. Keluar kajauhan ku aing sia. Ayo sia. Henteu cenah main deukih lain deukih. Bisa kih di dinya nyana tah. Terus sok gerai budaya-budaya leungit Islam, budaya Islam leungit. Ieu horenganna dina Al-Qur'an geus jelas. Wa qatta'nahum kaula mecah-mecah ngawilah-wilah ka Yahudi Bani Israil perroknahum ku kaula dipecah-pecah fil ardi di muka bumi umaman halna pirang-pirang pecahan. Unggal negara aya Yahudi kuabeh la takhlunahiyatun minal adim minhum. Sehingga sepi unggal negara tina Yahudi, aya Yahudian bae kabeh kajen kumaha. Ngan moal bisa menge Yahudi mah aya bae. Yahudi mah aya bae tapi tetep bae moal bisa jadi imam. Kurang kumaha dahsyatna Yahudi di Yerusalem. Kurang kumaha dahsyatna Yahudi tapi tetep bae can bisa nyana nyolidkeun kedaulatan Yahudi. Sakitu geus didukung ku Amerika. Amerika lain sa Amerikana multinasional, sabaraha negara tapi tetap bae encan solid kedaulatan Yahudi di Yerusalem. Masih dipermasalahkeun. Tetap bae ketika jananjeun kedaulatan brondong deui. Dibantai umat Islam. Paeh 500 sugan sieun syahid. Ketika nyana menguasai Muslim datang dari kadinya brondong di luhur dihanap paeh 500 sieun Muslim henteu. Kok bisa teu sararieun kitu sih? Pan tadi wa idzalla rabbuka la yab'atsanna 'alaihim ila yaumil qiyamati may yasumuhum su'al 'adzab. Gusti Allah teh ngabejaan ka Kangjeng Nabi Muhammad. Kang Gusti Allah teh bakal ngutus ka seseorang anu bakal ngahinakeun ka Yahudi.
ila yaumil qiyamah datang sampai kiamat. Yahudi teh maca Al-Qur'an, ketika dibaca ditelaah kunyana, ketika ditelaah kunyana terus diteliti, sanggeus diteliti nyana sieun ingin membuktikan bener apakah henteu. Geus sabaraha puluh tahun Yahudi terus meronta hayang jadi penguasa dunia tetap teu bisa. Ketika di Indonesia Bung Karno muncul. Ketika di Uzbekistan Amir Leng muncul. Timur Leng muncul, teu bisa menge. Unggal negara. Di Amerika sorangan emang masyarakat kumaha gitu. Ketika Yahudi menguasai, masyarakat Amerika ge tetap anti Yahudi. Ka urang bae kadenge suarana Yahudi pohara jasa. Nyana meneliti ayat ieu tetap Yahudi teh meronta, hayang teu bisa. Irak, negara wali. Serang kunyana. Saddam Hussein nu sakitu gagahna, buluh. Apakah kuari manehanana ongkang-ongkang? Henteu. Tetep bae masyarakat Irak teh anti Amerika kajen kukumaha ge. Satu ketika berontak deui. Sieun Islam henteu. Tah nu hesena ge tah kos kitu tak teu boga kasieun. Ieu tandeangan micen sieun eueuh Islam. Ciri eueuh kasieun bom bunuh diri. Terlepas dari boleh dan tidak sebodoh. Dipermasalahkan di berbagai negara. Bom bunuh diri itu boleh atau tidak menurut agama. Dibahas. Di Arab dibahas. Di Mesir dibahas. Indonesia dibahas. Muncul deh. Sebodoh. Sia bahas ku sia. Bom bunuh diri. Haram. Halal. Menang. Temenang. Aing mah endek bae. Ternyata diserang aya. Urang serang aya. Jia teh kumaha tuh? Geus mulai ancang-ancang di Indonesia. Lain jangan bunuh orang Indonesia, tapi jangan bunuh Yahudi. Siap orang Indonesia. Ieu ulah-ulah di Yerusalem, ulah-ulah di Mesir, ulah-ulah di Syria, ulah-ulah di Yaman. Bunuh diri, bom bunuh diri nu sakitu diulah-ulah ku ulama Yaman, diulah-ulah ku ulama Syria, diulah-ulah ku ulama Baghdad. Tapi tetap bae rancang ku jangan kotek make rangsal kotek jagung. Hei, teu meunang, no problem. Dadah. Nyana geus kitu bae guys. Tah, make menitan nyana. Asup julusup jadakan tuh ka Yahudi tah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha jangan geus la ilaha illallah bae. Pae aing la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jagung. Kumaha cenah eta di akhirat teh wallahu alam yang teh nyaho. Jadi dibahas bagus kurang kumaha pembahasan atuh MUI geus kabahas, ulama geus kabahas. Nu kakula datang ge kumaha cenah eta hukumna lain mah teh nyarana geus kos kitu mah geus. Sia nanya-nanya ke sia deh boga bunuh diri deui. Sampuraya ku ari mah. Naon? Sieun Yahudi. Bom bunuh diri. Kuari teh nu dipake ka sieun teh eta. Nu mantap ketika naik pesawat ketat, lain naon beusi aya jelema bawa bom. Pan di luhur mah hese di mobil ona aya bom, lompat urang ngeunaheun. Ai di kapal aya bom kumaha coba hayo. Nah, iya masyaallah, mantap kamari kukula deuk diwakafkeun we haji pengen ditah bom sia. Allah karim. Ketat, tunggal negara ku ari mah ketat, ulah kaget. Sebab naon? Beusi aya teroris, beusi aya bom bunuh diri di jero, kan bahaya. Deuk lompat ka mana di luhur kapal. Ieu nu dipake kasieun ku Yahudi ge sial jasa sakiana ya. Sial jasa ieu hiji-hijina doang. Adapun senjata geus bisa ditandingi ku ari. Emang gua memang tertandingi. Irak teh lamun daek tertandingi. Kajen teh kumaha di urang mah simpang siur bae lantaran urang pro Amerika. Tertandingi emang kumaha gitu. Indonesia bae ulah-ulah Irak, Indonesia bae ku ari geus boga lan kitu ngaranna bom. Ya antar negara, urang ku ari lamun ngaluncurkeun bom di Indonesia ka Australia datang. Indonesia atuh kumaha Irak. Ulah sembarangan Indonesia teh gagah. Lamun ku ari perang jeung Malaysia, ceuk ulah ge teu kudu make bom. Kiih hook bom hook. Indonesia mah diakuin dunia emang kumaha gitu. Atraksi kapal terhebat sadunia Indonesia.
Amerika mah sajengkal, antara kapal jeung kapal sajengkal. Indonesia mah ku nekad-nekad dengan sasenti. Nekad dalam aing paeh geus. Eta borong Indonesia nyaho hebat nyaho nekad. Tapi nu jelaskan jadi terhebat sadunya. Sadunya ku ari teh atraksi kapal teh terhebat Indonesia sadunya. Latihan perang. Indonesia hebat. Kumaha hebatna? Amerika ditembak dead. Paeh. Kenapa ya? Indonesia tembak dead. Hudang deh. Tembak dead, hudang deh. Iya beneran ieu mah. Iya beneran latihan tembak teh kitu kan. Dead seakan-akan lamun kena teh paeh Amerika. Indonesia mah teu. Indonesia mah teh eta elmuna nang ti mana tah. Orang Indonesia lain lalagaan. Nu mata keur carita perang bangsa jeung Belanda teh jeung Inggris lain lalagaan. Inggris teh geus ka mana? Tapakna doang dikitukeun make kristek paeh di ditu kumaha tuh. Urang Indonesia teh boga kaleuwih. Nah, kuari boga nekad urang Indonesia ge deui siap nyana teh bom bunuh diri. Naonan coba eta yuk. Mantak Amerika sieun. Mantak ceuk ulama mending diantepkeun polisi. Besi aya nu bom bunuh diri antep. Maksudna antep paeh mah paeh bae nya nah. Ngada Amerika kan sieun. Sebab daun intelijen BIM. Ieu loba jasa. Intelijen Amerika teh loba jasa. Aya pengajian emang ka dieu teh intelijen. Kemana mau bae geus aya intelijen Amerika teh ribuan intelijen. Gerak naon bae Indonesia geus kanyahoanna ku ari aya bom bunuh diri nyana ngarempot besi ka bom. Besi ka bom nya. Indonesia aya bae. Hajunye nadinya nama lain bom biasa HP di otrek-otrek kunyana kurang curug bom dake make petasan jerona diisian gitu dicoba heula kunyana di remote cek dung petasan nah mata kunyana digadiekeun okos bom padahal mah HP pencet remote na cukup mata ketika diteliti isi bom mana iya coba apa yon 203 aja apa Jakarta teh badak teh ngaranna terus tuh ieu mana ieu bom mana ieu barang diselidik curug ieu keur carita Yahudi tersebar di unggal negara tapi tetap bae Allah bakal ngutus may yasumuhum su'al adab. Ketika Yahudi geus beraja lela, ketika Yahudi geus berambah di unggal negara tersebut ku Allah bakal diutus may yasumuhum jelema nu bakal ngicipan kakeuna-ngeunaan kana siksa terhadap Yahudi aya bae ke bakal geus kitu bae dikersakakeun ku Gusti Allah masyaallah kan nek kumaha tuh ngalawan Al-Qur'an geus kos kitu tinggal dibahas media massa, media cetak, media elektronik bahas tentang bunuh diri haram ngajegur bae. Geus teu bisa dibahas tah. Yaman nu paling sieun nu mata kuari mundur Amerika bom bunuh diri dan teu kuat. Begitu Amerika terus perang kota keur ngumpul tentara Amerika datang jegur bae. Jegur cek Amerika waduh. Ieu bahaya teh. Iku situ kajahoan ieu. Masya Allah. Jeung boga ilmu lain sajegur-jegurna. Maksudna ilmu kumaha? Kamari ieu mah kajahoan keneh lumpat da kuari mah teu kajahoan. Diaman nu mah teh kuari aju beritana set emang kumaha bom bunuh diri. Urang Yaman kan ngahizib bae. Hizib Dasor, hizib Ripai. Hizib Fendi wah macem-macem. Diwirid geus ku jana. Aya Amerika tentara ya 50 nyana nyulus teu kanyahoan ieu nu hebat teu kanyahoan ieu nu hebatna ieu set datang ka dinya kan teu kadeuleu make hizib begitu endeup jegur ka kareknya menampakkan diri wah deuk lompat ka mana jegur ieu tah nu hesena ge teu kadeuleu okos kapal Indonesia ketika di jeung Malaysia kan kitu ngarebut batas Indonesia di laut ketika hendak ditaklukkeun kumaha eta kamu siap berangkat nyana eta kapal Indonesia di laut set
set teu kanyahoan datang aya di luhur kapal Malaysia bae teu kumaha coba. Mana cek Malaysia waduh tak kira tak begitu dia. Wah, kalau begini mah waduh, ini bahaya dah. Pulang. Waduh, saya udah pusing-pusing di laut. Ya nama keliling-keliling pusing-pusing ya nama. Udah pulang. Eta hebat dah Indonesia. Tak. Lamun baheula solihin GP dianggap ku urang teh sembarangan. Nyana kapan ragak di kapal lain ragak. Ngaragakeun maneh. Ngaragakeun maneh kan solihin GP mah di luhur teu make payung terjun lah henteu dicetrekeun. Payung terjun lah henteu dicetrekeun nya mah set bus ka handap nyangsang di tangkal kayu hirup. Apa tentara kafir kaget, wah itu apa-apaan saja teh. Eta mah ngahaja, Indonesia mah aya kos kituan tah. Elmuna menang ti mana? Menang ti kiai. Wah, kitu mah cenah Ki Uci bisa henteu, besi sia kiai mah henteu. Henteu aing mah teu bisa, aing mah dongeng doang. Boro-boro aing mah kuku nyere ge getihan. Yo keur carita kiai-kiai teh hararebat di Indonesia, tentara negara hebat. Ketika dekat timur daratang ka kiai minta jampe. Inuman. Emang ke timur tengah henteu daratang ka daratang di inuman pelor. Di inuman gabah. Hayo sia hayo. Ileg sakumaha kotok jago. Aya inuman air keras datang ka ditu ditembakan teu nanaon. Eta mah anu katembak anu henteu datang ka kiai heula. Teu datang ka kiai bongannya anak, tidak menghormati kiai deui. Datang ka kiai araraman datang deui ka dieu alhamdulillah kiai cenah salamet. Kumaha teh katembak nyaho eta cenah kasih si bae tembakan we. Tuh kan pelor main. Iya bakir ala kadar carita Indonesia boga kaleuwihan. Nah, ieu deuk nyaritakeun naon? Henteu sieunun bom bunuh diri terlepas dari menang jeung teu meunang dibahas tapi tetep bae muncul unggal negara. Kuari di Yaman hampir reda eta di Suriah bom bunuh dirina. Geus teu dicaritakeun kuari bom bunuh diri di Indonesia ge teu puguh teu karu atuh. Di Jakarta nanaonan eueuh kafir naon bom bunuh diri aya. Neuk ngabunuh saha atuh nyana. Yahudi lain naon lain datang jegur bae. Barang ditanya, "Oh ini mah lagi training aja." Hei. Training. Indonesia ge iluneun bom bunuh diri. Nah, ieu horenganan Al-Qur'an. Yahudi neliti, coba sampai di mana per detik ieu encan menyap Yahudi. Kadengena doang ku Yerusalem. Apakah kedaulatanna? Geus encan. Terus serang apakah menang? Henteu, tetap bae henteu. Indonesia ulah coba-coba. Serang ku Yahudi. Nu mabok heula teh. Lawannya sama gue lihat. Pajar hebat orang mabok. Anu tak antepkeun nu mabok antepkeun. Nah antepkeun. Geus pokona mah urusan neraka jeung surga mangke kumaha ge baeun. Aya keur nyaritakeun ngabuktikeun ayat ieu. Nah, wa qatta'nahum fil ardi umama kadituna minhumus solihun wallahu a'lam